Mana tadi ketemu sabar tuh. Lamun teu beak tadi isuk si Ati. Aing era boga babaturan tos mandi. Era kan aing boga babaturan boga tos maneh. Masalah awewe mah lawan. Dia mah jangan kicingan kitu. Ka urang. Kan maksudna tadi maneh ngadeket si Lia. Naon eta mah baru eta dianggap serius atuh. Pan maneh nu ngadeketkeun urang si Lia teh maneh duduaan wae. Teuing da eta mah. Si Lia nu hayangeun ge. Si Dani di mana nya? Oh, si Dani ya. Ah, urang heureyan ah bari minta hampura. Dan. Minta hampura dan kamari. Awas namun sakali-kali deui ku aing sok moal dihampura deui sok. Eh, siap. Hampura. Ayo narik ka mana tuh? Urang ulin lah, urang ngopi. Balik we, geus sore. Sering.